sih teh, solak. Bapak, kalah sakadang. Persib, rada mena tuh. Oh, kieu we. Wah, Persib juara, hidup Persib. Wah, hidup. Karek sholat, banyak sholat saya nonton Persib. Pak Jujun meni fanatik, kudu fanatik ka mama. Si oge fanatik ka Persib. Bala ka Persib tiluan, nu fanatik jelema ka Persib. Nu dua mah leuwih edan malah rukun iman 7. Nu ka 7 iman ka Persib, gelo teh coba. Mun saya tak pujian di masjid tanah baleng. Ulah sok salat di imah. Upami aya masjid mah pribumi atawa sema. Kajabi aya Persib mah gitu. Aya lu gitu teh. Saking fanatikna ka Persib. Sa fanatik ka Persib usum salat nanti salat.